As-soalul hadiya asyara ba'da salasimiatin ka-11 berarti ratus masa ke-11 insyaallah hikmat ageung awas kamari emat disempur supaya di nya paling awas lalu doaan cenah di hancak natap minggu para kiai di Karawang, Subang, Sumedang, Purwakarta. Alhamdulillah jadi masalah dipertentangkan biasa orang jadi sepakatnya saya ge pertarasanana sahsun mata yang mustaqfa hiji jami pupus di rumah sakit itunya pokok gusila pitos diadusan wayudana konsuliapi dianggap tos disalatan deui wanas al-ghaibun yusalluna salatal ghaib anu daya dihadir ngingalatan gaib kata mait teh darasnya gitu cuma dupina tas dikubur ada mait teh biar salatin tambah di salatan adanya men hadir di salatan hadir daras ya anu biar bunun an hukal salat qad sulli alai dianggap tas di salatan as-su'al khasatun al-ghaibuna anhu salatal ghaib tuskidul fardhu ini salatan gaib nu tara dia ngagugurkeun kenapa tuh nyalatan teh tihan hadir nya teu dosa ku teh di satanana amra eta sebenarnya abtuna ma'jurina li anhu waqtul hal itu terjadi di mana kejadian demikian itu jadi sanes masalah perbuatan dan malah waqi'atul hal ini masalah waqi'ah masalah anu orang manon terjadi aktual gitu jawabannya al-jawab alhamdulillah mun'im alhamdulillah wahab wasidaya wa taufiq liswab wa suwasana sayyidi rasulullah wa ala alihi wa ashab wa ibarat kitabul mubni muhtaj li khatib syibini ibarat kitab mubni muhtajala wa yusalli ala ghaibi salat nyalatan ghaib lamun aya mayit urang teh kabujang miring ka nyalatan biasa nyatan tiga ib nya asal orang di luar kota wajib takdimuha bahasa lembur tapi kamu hati umat di takdim di mawai terkadang eta mah deketnya orang deh wajib takdimuha ala dafni wa nyolatan teh awas gua itu kena namanya diku wa takhiruana gosi jeung dipanadikeun bada ngadusan ku diadusan heula awi teh ulah waka nyata gaib gak ada adusan mah tarusan atus adusan dan aya pertarusan kapugur paut anu manot di Aceh teh nyata gaib di orangnya pada mait teh kan soal kata di salatan dengan adusan tidak adus kumaha hukumna nyalatan gaib waktu saya ayat di yang makan eta atau di awal mungkin dapat pertanyaan kita dijawabna eta teh sah nyalatan mayit gaib lamun tacan dadus ngan kadarasan eta mayit teh ti kaleubuh di laut made Aceh ka banjiran cukupkah dosa jawaban teh cekap ngan ayat kae anu dhaif insyaallah mayit anu ti kaleubuh di laut atau ti kecibeur di salatan deui teu di mana anda aya kawangan doa mudah-mudahan baik tinakan eta kae tapi hakikat anu mutamad mah teu sah sanajan dikecebeur kala lamun tacan dibakar gitu. Cek dia begini wajib takdimu ala dafni wajib mata memeh di ruang wa takhiru anil gosipan dikeun batairun ari teu adus awet tayamum inda ajil mun teu kabluga teu tiasa boleh can adusan can ditayamuman lamun teu tiasa adusan nya wae pertama sapa walau nakun pijak di kiblah sarjan maita lenjat kib wajib takdimuha ala dafni wa takhirani gos kudu adusan rata ditayamuman namun indah aja atau aja tewat alam terbiasa diadusan ditayam ulah waka di salatan gaib namun tadi adusan mah atau ditayamam katos wain korubat eta elat gayah tinu tadi sanajan nyalatan mayat kan udah deget oge nya wa ilam yakun fi dengan catatan hiji kalau artinya makhluk balad atau kayak ayat darurat mari dibui
orang dijawabui nyalatan anu dekat jamangan dibui orang kayak nyalatan kok khilafan li Abi Hanifah wa Malikin li anu salat beda cek mazhab Maliki jeung Ahmad Hambal cek Hanafi jeung Maliki mah teu meunang nyalatan mayit gaib kecuali anu aya diarahkeun kiblat kitu. Tapi cek mazhab Syafi'i mah kenging naon dalilna Syafi'i gaduh dalil akhbaran nas dan Rasulullah nah kana ini akhbaran nas ngawartos jeung ibatuyen kayana nama raja najah dipupus bahwa Nabi nuju di Madinah mau Yazid jantan wafatna terus kanjeng Nabi jeung para sahabatna tepankeun padahal eta raya yang lain diarahkeun da Najasyi teh daerah di Afrika nya Habsah teh ramanya kitu dekat Mesir di belah kulonan Mekah sanes arah Madinah mah kalireun Mekah tuh qala Ibnu Qatan maksud kalau Ibnu Qatan lakin malah terus gitu apa tuh aneh hadirin cek Ibnu Qatan ya nyatan gaib teh ngagugurkeun kan ha cek Ibnu Qatan tapi cek sejar kasih jadi ikhtilaf itu Ibnu Qatan hanya satu orang teu ngasahkeun nyalatannya bisa ente ngagugurkeun kana nyatkeun anu kipaya tapi cek sejar kasih wawajuhu sababna kitu cek Ibnu Qatan karena inna fihi izdira'an wa tahawunan bil maiti kalau mayit cukup baik mayit baiknya soalnya ngahinakeun ka mayit lakin akrabu as-sukutu ngan kalau nu mutamait nu leuwih gugur kawajibanana ku saat gaib gitu li husul ya padi hasil badina jadi nu mutamait aya pendapat anu teh ngersahkeun nyaeta Ibnu Qatan tengah gugurkan tapi luar Ibnu Qatan ulama aja termasuk Ibnu Hajar, Imam Romli, Imam Syekh Khatib tetap ngagugurkan nyatan gaib karena fardu kifayah wa dhahirun anna malahu idza alima hadirun dhahir pisan kajaba dhahir memang salat gaib ngagugurkan karena fardu kifayah tapi dengan catatan lama anu haladin uninya kena itu kesalahan di kurang dari kesalahan yang itu orang Cisarua nyaratan mereka kubur mayit mah orang terbodoh ya damai detik ya mah mayit detik mau kena teh apa kena iblis kubur dari nyaratan orang Cisarua masalah dengan catatan anu hadir tarangan jeung saya nyating go tapi lamun terang mah teh saat tadi gitu nah idza alima hadirun wala buddi ayya alama aw yadhunna anna qad gusila wa ila lam tasihha deui anu nyatan gaib teh geus terang geus diadusan jeung geus mani na'am in alaqan niat ala gosihi ya meninggi ngomongna niat kuring nyatan ieu mah geus diadusan pasah baik kitu mah menarikeun kitu mah ibarat eta ibaratna kitab mugi ibarat kitab tuhfah sarwani wa sa'al gaib aneh balad bi ayakuna bi mahalin ba'idin aneh balad syaratan mayit jauh di kota kalau rasul balad baik layun sabuilah warban tukang lain berangdinya orang Cisarua maut lain harusnya di kenging dasar lain orang Banyaru atau orang Cianjur nah orang Cisaat sami kene anu lain salmur jumahana benang nyat dina pekan dikasih zakasi nya di saya berwafi dikai lakuiku anak khoja sur qadiminu lamun kalau cenah sur balad deketnya sarwa jeung lahir sur balad desah. Oh hadu min kami Asnawi babdu qurbi hunana jeung Imam Asnawi anu meunang teh kanu jauh teh beunang kanu deukeut. Wa barengan deukeut yang Imam Asnawi lakeun bima yajibu at-talabu minhu fi tayammum. Disebutkeun kayana deukeut teh anu sakumaha bab tayammum. Malah tayammum urang aya tayammum teh cai. Teh wajibnya ya mana ila hadir gas. Non hadir gas itu istilah agama nu padalempengkeun kurang aya hadir qurbi aya hadir gas nya kita hadir gas nya hadir gas urang hadir gas ukuran minta turun gitu urang mah bade jarak urang mah kana langung 1 kilometer oke geus 2 kilometer geus jauh artinya gitu mah jadi berarti cek Imam Zarkasi cukup baik
urang nyalatan mayit anu gaib teh ka jami anu jauhna hadul gaos mali urang minta pertolongan urang kerek tayamum ucai neangan teh ka mana neangan teh tah neangan teh hadul gaos nyata kira-kira urang minta tulung urang mah nu katingali ti dieu tidak kasih sarua kasawi tak gaos ngaranna tah huma qala wala budda min bani annamait gusila kama samir tago deui syarat dan nyalatan gaib geus bosan ka nyalatan teh pamait geus dadusan benar anu mutamat menang nalikeun niat kuring niat katan lamun geus dadusan nah walatus kitu hada parbo an ahli mahalihi kata takuhu do ta tengah gugurkeun ieu paru dia kana ikan ieu padu di ahli mahalihi tegasna atas ngalatan goib tengah gugurkeun kana padu ge bae ya wa dhahir anu lapar beda kaliwat zaman anu bisa ngasasatinya tah henteu wayung kira mengatakan ala anna muhatab bidik ahluhu gitu terasa waqala sarwani walatus gitu ibaratnya hayah wal asna jadi ini hayatul muhtad dua asna matolib dia mungkin waqad ajma' kullu man ajaja salat ala ghaibi ijma' saban-saban ngawanangkeun ngakeun ghaib bi anna dzaka yusqitu pada mutamad kita nihaya mungkin mudah nama talib kita bertamaru eta ngalatan goib ngagugurkeun kana patu ge kecuali nu dikati Ibnu Qatan teh mangsa urang tadi nya kitu wa dhahirun anna ma sukut biha ayat alima biha hadila bisnyaho nu hadi eta keur geus zata mai et goib jadi asli kedaftaran anu hadi bae tos disajeun go lamun keterangan masih didosakeun nih ngantor perkara sahar kumaha terus dikubur wajib digali deui alamat digali cekap nyalatan berku beda deui jeung adusan ai can nyalatan mah beda jeung adus lamun can ngadusan mah can diadusan bae dikubur wajib digali deui ai can disalatan mah cukup dirurgo Maqala nabi waqad ajma kullu man ajaya sa'at al-ghaib bi anna dzalika kerjatan bi anna dzalika gitu pardo ke ilama hukan Ibnu Qattan gitu ta qala adzai wa yang bagi ala tajuza ala ghaibi hatta ya'lama aw yadhanna annahu qad gusila atau tadinya samingan beda ibarat beda kita maqala adzar an alama fil balad ahudul mentika duga hadir sabdi bui atau gering atau kain ngatan go wallahu a'lam bishawab siapnya siapa kan hal sehat saya waktu senangnya sampai kenehnya saya maca ladang takrib bab 6 zakat bab 6 saya waktu senang bahkan istilah inna li badanika alaika afan pada mereka dah menjamin jadi kesimpulan ada 5 masalah teh masalah kahiji kumaha hukumna lawan mait tos tadi mah teh candi salatan tos dikubur tapi tos saya nyata go